Mangga atuh urang kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Bapak-bapak, oge ibu-ibu, alhamdulillah orang masih dipaparin kesempatan, dipaparin kanikmatan ku Allah Subhanahu wa taala. Sadinten kamari simkuring nu ngawartosan ayat tiluan anu maot ya kan. Nah, urang mah masih kene dipaparin kesempatan. Sanes kesempatan nungkul tapi kanikmatan oge. Kesempatan kangge teras sakumaha anu ku urang dipikahoyong. Sadayana ge hoyong panjang. Eta sadayana oge. Alim maot. Alim maot sadayana oge. Oge sadayana jalmi hoyong dipaparin kanikmatan sesuai sareng kahoyongna masing-masing. Artos hoyong seueur, bojo hoyong betul beri cemerut bojo hoyong seueur teh. Itulah manusia ilahar seperti itu. Kesempatan kenikmatan nuku urang katampi ti Allah, ku urang henteu disia-siakeun. Urang mangfaatkeun dina ngalaksanakeun salah sawios kewajiban anu tos ditangtoskeun dina agama urang. Urang pada yakin yen tolabul ilmi teh paridotun ala kulli muslimin. Nyiar ilmu teh fardu kangge setiap muslim, hukum nage fardu. Nah, atuh urang bab ilmu we nya, wong ieu mah nya bab ilmu we. Kusabab urang ngalaksanakeun salah sahiji kewajiban anu pakuat pakait sareng kewajiban nyiar ilmu. Nah, urang kawitan ku hiji kisah. Sanes dongeng, ieu mah kisah. Sejarah. Simkuring kantos ngaos dina tafsir Al-Qurtubi. Tafsir buhun lah Pak Al-Qurtubi mah. Dina tafsir Al-Qurtubi dikisahkeun ngeunaan kisah Nabi Sulaiman. Dina kecapna teh kieu, khayyira Sulaimanu bainal ilmi wal mali wal mulki fakhtarul ilma wa'atul mala wal mulka ma'ahu. Tidituna ieu kecap teh kaluar ti Ibnu Abbas. Ibnu Abbas teh salah sahiji murang kali di zaman Rasulullah SAW anu didoakeun ku Kangjeng Nabi, Allahumma faqihhu fiddin. Ya Allah, ieu murang kali teh pahamkeun dina agama. Tah Ibnu Abbas teh nyarioskeun kecap anu tadi. Khayyira Sulaimanu, Sulaiman dipiwarang milih
bainal ilmi wal mali wal mulki, antara ilmu, harta jeung tahta. Tanu kedah dipilih teh 3 rupi. Mana nurek dipilih tina 3 teh? Hiji ilmu, 2 harta, 3 tahta. Kira-kira lamun orang dipiwarang milih, rek milih ilmu, rek milih harta, rek milih tahta. Cing kira-kira ya mah jujur. Sok. Malah bisa tiluanana ujung geblung tiluanana teu bisa. Kudu hiji. Kada hiji, Pak. Cek Ustad, pangpayunana bakal dipilih teh harta. Tuh, nya. Tong ngabohong ka Ustad. Aya Allah kada eta. Terus terang, setiap orang pasti akan memilih itu harta dulu. Itu pasti, Pak. Sebab nu diudag sapopoe teh iwal ti eta. Duit jeung duit we. Sok sanajan Covid. Ari Covid teh kok na kosong pid teh piduiteun, jadi kosong piduiteun gitu eta, Pak. Sudah pasti. Karena harta menurut kacamata manusia yang bisa dengan harta itu segala-galanya. Komo di Indonesia naon nu teu bisa? Bisa, kunaon? Ku duit. Naon ge tiasa buku artos mah. Ieu dalam konteks Indonesia. Hayang bebas tina jaratan hukum bayar we duit. Indonesia, we ditangkap ke polisi bare we duit 200.000, bang blas we. Duit teh. Hayang nyandung duit teh. Pasti dalam PS duit deh sebab harta itu yang senantiasa dicari oleh setiap manusia. Pasti, Pak, teman. Muka 2 tahta, Pak. Itu pasti. Manusia mah tos gaduh artos name meningkat karena jabatan. Ku sabab dorongan dari uang, wah Pak luar biasa. Ku artos mah sagarupe ge tiasa. Hoyong milih nu panggelisna di diskotik ku artos mah tiasa. Kitu misnya. Naon nu teu tiasa ku artos? Bahkan sekalipun yang namanya tahta dengan uang bisa. Jadi anggota DPRD rek kota, rek kabupaten, Pak. Tengah ke artos mah bullshit, Pak. Tidak bisa. Apaleun tuh? Apaleun si eta mah? Bullshit, tidak pakai uang. Hayang jadi wali kota, hayang jadi bupati, Pak. Bullshit, tidak pakai uang. Tetap dengan uang. Saur Ustadz tadi, apa yang tidak bisa dengan uang dalam konteks Indonesia? Hatta sampai kepada persoalan wali kota, bupati, gubernur, presiden dengan uang. Emut keneh di dia sebarat teronton di basihan sembako di dia di payun di dinya. Apaleun tah? Si eta nu apalna teh. Buah manehanana nu ngabagikeunana. Ya saksi tong disebutkeun jelemana maulah. Ini bukti di depan kita. Kenapa dia mengirim sembako sampai 2 teronton? Karena tahta. Kenapa dia sampai demikian rupa dibeli pas sembako teh ku artos? Apa yang tidak bisa dalam konteks Indonesia? Bisa semua juga Indonesia mah. Itulah orang senantiasa seperti itu. Simpuring kantos, Pak. Ngobrol dengan tim sukses. Mau disebutkan tim sukses saha.
Nu jelas mah lain tim sukses ustad sanes. Ya, geus siap sabaraha duit hayang jadi bupati teh? Tad cenah. Perencanaan dan sekarang sudah terrealisasi teh sudah sampai di angka 60%. Sabaraha kabutuh teh 75 Pak. 75 naon ieu teh? M. Lain bicara juta, ayeuna mah bicarana M. Kangge jadi bupati 75 miliar. 60% sudah ada uang di tataan atuh. Ulah bohong ka Ustaz mah cengengnya kade. Mau disebutkan bupati mana, wali kota mana moal. Bisa ngalanggar aturan ke. Jadi persiapan teh 75 miliar keur naon hayang jadi bupati. Artos kan, Pak? Di zaman ayeuna mustahil bisa jadi bupati. Hal yang sangat sulit sekali kalau jadi bupati atau wali kota tanpa uang. Matak nu dikejar teh naon heula? Dal PS du. Duit jeung duit teh panata. Nabi Sulaiman dipawarang milih antawis tilu ilmu, harta, jeung tahta. Beda Nabi Sulaiman mah Pak. Nabi Sulaiman mah beda jeung ilaharna jelema. Umumna jalma. Nu dipilih teh lain harta, lain tahta. Nabi Sulaiman mah fakhtarul ilma. Maka ia memilih ilmu. Setelah Nabi Sulaiman mendapatkan ilmu, wa'atul mala wal mulka ma'ahu, dengan sendirinya harta dan tahta ia dapatkan dengan ilmu itu. Makanya tadi urang masuk dibalikeun Pak. Jadi kadituna teh rami jodoh kadituna teh da teu make ilmu atuh sagarupa teu make ilmu. Nyian harta teu make ilmu. Riweuh Pak, riweuh Pak. Ngudag-ngudag harta apa itu pakai ilmu, terus ngudag-ngudag tahta teu make ilmu. Riweuh Pak kadituna. Urang kecap riweuh teh bakal kajawab ya. Bakal kajawab. Jadi Nabi Sulaiman malah lain milih harta, bukan memilih takhta. Tapi justru Nabi Sulaiman itu hanya memilih ilmu. Setelah ilmu didapat, maka ternyata sepanjang perjalanan yang telah ia dapatkan ilmu itu dari Allah Subhanahu wa taala, maka di kemudian dia dapatkan harta dan takhta dengan sendirinya karena ilmu itu. Eta Nabi Sulaiman luar biasa Pak. Nabi Sulaiman makan biasana teh pada subuh teh Pak ceramah Pak. Utek tongo walang taga cek paribasana. Cing utek tongo walang taga teh naon bahasa Indonesiana eta? Cing aya apa teh? Mes apa? Satu naon nu teu bisa tunduk ka Nabi Sulaiman. Dari mulai satu paling besar sampai satu yang paling kecil. Di ceramahan ku Nabi Sulaiman mah, Pak. Tos subuh ngariu. Calik dina kursi biasa. Ya. Calik Nabi Sulaiman besok mesian ilmu. Dina hiji waktos Nabi Sulaiman marios Pak. Kamana ieu teh si hudhud eueuh. Hudhud teh ngaran jenis burung. Burung hudhud. Kamana ieu teh si hudhud teh eueuh? Lain uhud, lain hudhud gitu. Dina teh kantos lami sumping hudhud teh. Mun bahasa Garut mah
Ari si lain ka mana heula meureun kitu ilahar galut mah Pak kitu gitu. Pan ustad urang galut mataknya pertikeun teh urang Garut. Ari si lain ti mana tadi eueuh Gusti hapunten awas maneh bohong lamun bohong dipaehan Sulaiman ya Gusti hapunten abdi teh telat margi di perjalanan abdi teh menakan hiji istana luar biasa agrengna dipingpin ku hiji istri namina Bilqis. Awas bohong. Benar. Lamun benar bawa surat. Oh, Nabi Sulaiman. Suratna naon ngajak asup Islam. Kumaha Kangjeng Nabi lah ngajak asup Islam. Dari agama mah Islam tiba heula oge, Pak. Tidak biadab ge. Termasuk Nabi Sulaiman ngajak asup Islam. Kalau tidak mau masuk Islam dihancurkan. Tah, tos kitu, Pak. Ieu surat bikin ka Balqis. Ulah nyahoeun sasaha oge. Iwal ti manehna. Wih deui tah si Hudhud teh Pak. Ya kehebatan ilmu Nabi Sulaiman Pak ya. Bapak gaduh ilmu kitu teh. Moal aya sab Nabi Sulaiman mah ilmu Nabi Sulaiman teu dipasikeun ka sasaha. Kalah ka ditiru jadi ku tukang sihir. Tah ditiru ku tukang sihir. Sabab di zaman Nabi Sulaiman jadi pabalatak tukang sihir. Nabi Sulaiman sok tinggal di surat Al-Baqarah ayat. Belajar si Hudhud Pak, ya ilmu ya. Dua kliek Pak di istana teh. Kalarasan teh sasapluk we surat teh diragrakeun, dibaca ku Bilqis. Ajak ke Islam riungkeun da Pak. Riungkeun sadayana bangsa penasehat mun di PP Persis para bidgar pada bidang depa dikumpulkeun mun di PC mah kitu tah pengurus cabang teh dikumpulkeun ya kuring menang surat ajakan asup ti Sulaiman kumaha pandangan hidup cing pandangan aranjeun kumaha Gusti urang teh negara berdaulat punya kekuatan tapi urusan putusan ada di Gusti tuh Pak tah beres begitu Pak. Bilqis teh datang Pak di piwarang sumping ka istana Nabi Sulaiman. Bang sumping lamun teh datang di perangan dihancurkan ya pokoknya. Akhirnya keputusan seperti itu. Mula-mula menyuruh dulu petugas utusan pelesat mawa bingkisan nyanak bingkisan nu sieun teh apaan Pak sagala rupa kaok bapak sieun kaluarkeun sia dompet beri kieu pistol sok dikaluarkeun moal nah gitu sumping ka ditu abdi utusan ti Ratu Bilqis bari sok tah kuring teu butuh kieu bawa deui ka ditu nu penting Bilqis ka dieu sumping Pak ka Bilqis nuju di tengah perjalanan Sulaiman mageroan sadayana saha nu bisa minahkeun istana Ratu Bilqis hebat teh aya hiji jin Pak nyarios Gusti sangep ayeuna Gusti nu ngarep kulon nalika Gusti nya hareup ka balah wetan istana Ratu Bilqis sudah ada di depan lila teuing atuh kukuring bari ngicep hebat bari ngicep geus datang di hareup tah hebatna Nabi Sulaiman Pak bisa orang gitu ngicep bisa ngan teu bisa minahkeun naon ini kedahsyatan luar biasa yang dimiliki oleh Nabi Sulaiman itulah ilmu ya ilmu Pak, ilmu ti Allah. Tapi berkaitan dengan ilmu yang kita harus miliki,
memiliki ya keur ngajawab tadi aya patarosan tadi ilmu naon Pak keur urang ya Pak patarosan Ustad ari nyopet make ilmu henteu eta we atuh nah eta ilmu anu kitu ilmu nu kitu nu ku urang kedah dipelajari teh sanes ari koruptor ngake ilmu henteu teu make ilmu mustahil Pak semua harus pakai ilmu. Tapi bukan ilmu seperti itu yang dimaksud. Sebab hukumnya ilmu itu wajib, ilmu naon. Pan tadi disebut talabul ilmi faridatun. Nu fardu teh ilmu naon. Da urusan kadunyaan mah asalna mubah, Pak. Teu kudu dipardukeun urusan kadunyaan mah. Jelema bisa sorangan. Neangan sorangan, tapi persoalan nu dipardukeun pasti berkaitan dengan agama. Jadi keilmuan yang dipardukan itu adalah ilmu agama. Nah, ngaharulang itu. Ilmu agama sanes ilmu nanaon. Nanti agama akan mengatur setelah kita tahu oh ini yang boleh, ini yang tidak boleh. Kalau kita sudah mendapatkan ilmu. Dan orang yang telah diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala akan terangkat harkat martabatnya ke derajat yang lebih tinggi. Itu jaminan dari Allah. Itu janji Allah. Al-Mujadalah ayat 11, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tong lami teh enggak usah nyari bade Kalemang, Kang. Kalemang, Kang. Kudah ngabret teh Kalemang itu. Tadi teh Lemang heula ka dieu. Da Ustaz Jalal nu ngabahas di ditu. Oh ya, nah we kudu ngabadalan di dia ya. Ngabret teh Lemang ka dia. Tayana kedah ka ditu deui. Oh pukuh we atuh tiris mah. Sarua jeung Pangalengan. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala sudah berjanji dan mustahil menyalahi terhadap janjinya. Allah akan ngangkat ke mana? Kaluhur ka handap. Ngangkat mah kaluhur, ai ka handap naon? Ngababat. Lamun kaluhur ngangkat, lamun ka handap ngababatkeun ka handap mah. Lain rek ngababatkeun, Allah barek ngangkat. Erek diluhurkeun ku Allah teh. Naon? Darajatna. Harkat martabat manusia rek diangkat ku Allah kena derajat anu leuwih luhur. Saha nu rek diangkat teh harkat martabat manusia kana derajat anu luhur teh dina Mujadalah 11 disebutkan hanya dua kelompok orang. Hiji alladzina amanu jalma nu iman. Dua walladzina utul ilma jalma dipaparin ilmu. Jadi dua kategori. Satu orang beriman yang akan diangkat oleh Allah itu, dua orang diberi ilmu. Pertanyaannya ilmu apa? Ya ilmu agama, karena dumasar kena keimanan. Kusabar diangkat jalma nu iman kadituna pasti ilmu yang berkaitan dengan keimanan. Ada dimaksud iman mah kana agama Pak. Maksudna gitu teteh. Ku bahasa Sunda itu bahasa Indonesia. Campur, aduh nikmat campur malah campur manu ngora nu kolot dicampurkeun kan nikmat teh. Luar biasa heureuy atuh Bu. Nah, bete tono. Zaman iman rak diangkat ke Allah. Akan ditinggikan derajatnya. Janji Allah. Ban loba jelema ngaku iman, ngaku Islam, korupsi, gejeret tina wali kota di boy itu suka miskin 52 kena covid dah Pak. Berita kemarin dah di suka miskin para pejabat koruptor yang ditahan di suka miskin 52 orang terkena covid-19. Erek jadi terhormat kumaha Pak jalan anu kitu. Sabab si ganu heeh baheula Kang
Zaman Orde Baru ya. Sok ingat zaman Orde Baru. Datang ke pesantren pakai kopiah haji, terus pakai sorban keliat luar biasa eta. Datang kadinya teh sok mere duit, hayang dipilih. Si eta teh yang dipilih. Beri mere duit ke pesantren teh ka kiai teh, nya beres lah. Sok we urang cenah milih ka Aden cenah gitu. Datang ke kantorna tara salat acan. Tapi datang ke kiai mah, waduh, dahsyat luar biasa. Seperti kiai, teteh, sangkan dipercaya. Itu orang macam begitu. Akan diangkat harkat martabat orang seperti itu? No way untuk begitu. Nggak ada lo akan mengangkat harkat martabat. Cek jelema wongkul harkat martabat. Lamun dijadikah yang manehna sebagai bupati, wali kota atau anggota dewan? Pandangan manusia terhormat, belum tentu pandangan Allah. Teu asup ka jelema nu iman wayahna moal bisa di hadapan Allah. Da syaratna iman dulu, baru Allah akan mengangkat harkat martabat orang yang beriman itu ke derajat yang lebih tinggi. Itu janji Allah. Contoh jalma nu iman ya. Jalma nu iman mah tara nyeun kamaksiatan, Pak. Jalma nu iman mah tara korupsi, tara pulang paling. Itu tara naon deh, Pak? Tara kucap kecap. Tara ulin di Tegalaga tengah beuting gitu nangan ungkluk. Itu tara jalma nu iman. Tong ungkluk atuh ublageun tah gitu. Tara jalma nu iman mah. Tara nu kitu. Tara pulang paling zaman nu iman. Komo weureu AO mah tara zaman nu iman. Bari ka salonton panun beureum, ngomong teu bae anjing lieu. Kapan kitu jelema? Coba Pak, jalma nu iman mah cadu kudu kikituan. Sebab imannya sendiri yang mengatur dirinya sendiri. Allah sudah melarang perkara yang harus tidak boleh saya lakukan. Orang beriman tuh menghindari. Kadituna teh jalma nu iman bakal soleh Bapak, soleh Pak. Sok lamun Bapak Ibu milarian atau papenak jeung jalmi nu soleh, tong tebihlah. Mun ceuk urang disebut Ustad Aceng teh soleh, cing kumaha penghormatan Bapak ka Ustad Aceng. Luar biasanya. Bari jeung tong dongko Ustad Damang begitu. Ka Ustad Anwar, "Tad Damang," gitu. Gitu Pak. Beda Pak. Ini bisa dibuktikan seperti itu. Nanya henteu kadang-kadang mah. Ustad Aceng tepi-tepi, Ustad Aceng, wow buru-buru lompat. Ustad Damang cenah gitu. Ustad Anwar lempang hare-hare lah kita gitu. Inilah manusia kan seperti itu. Tidak bisa dipungkiri Pak seperti itu. Gambaran manusia. Kenapa Ustad Aceng? Apa orang? Sebenarnya kan apa orang? Kapasitas beliau siapa? Kan orang apa? Nah, dia lagi perlu sedikit Pak. Mudah-mudahan segera sembuh beliau. Karena tadi juga tidak datang ke Lembang. Ante Pak, biasa flu. Itu info yang salah Pak. Jangan disebarkan itu info. Saya musim suksesi kepemimpinan di Pepris. Gede-gede kan itu Pak gitu teh. Terus saya ditutup Pak. Saya Pak Jeleman yang jadi ketua umum. Jeleman lain Ustad Anwar. Lain aya we pepeleukek. Kumaha. Nah, nu kitu mah teu ngarti sunah. Tamatak kudu apal agama. Kudu apal agama. Dia akan tahu sunnah. Dia akan tahu di luar sunnah. Bagaimana urusan kepemimpinan menurut Islam yang sebenarnya atau menurut kepemimpinan ala Indonesia? Erek berkaca kemana orang? Mata ke agama heula, diheulakeun. Hirup bakal selamat. Jadi nu diwajibkeun teh lain ilmu naon? Ilmu agama heula, paridotun wajib ilmu agama. Sebab agama akan mengatur. Itu kembali kepada agama. Nu baris diangkat harkat martabatnya ke jenjang derajat yang lebih tinggi itu adalah orang beriman dan orang yang diberi ilmu. Orang yang beriman saya sudah contohkan seperti tadi.
Jalma nu iman luar biasa Pak. Geus janji Allah. Lamun ngaku iman terus manehna kitu kene Pak. Tong kitu Pak. Saya teh sok salat. Tadi sok salat lah, ningali lah saya teh salat. Balik ke dinya keur gapleh 50 ribuan percaya teh men. Nu kitu nu iman teh. Lain nu kitu kade. Justru menunjukkan ketidakimanan. Kunaon atuh salat? Era ku batur teh mah. Gitu. Panser orang yang seperti itu Pak. Orang yang berpura-pura iman padahal sebetulnya tidak iman. Baca surat Al-Baqarah tuh. Tanda-tanda munafik itu luar biasa besarnya. Munafik di masih dia malah nu kitu moal saroleh luar biasa saroleha tingali. Jadi jalma nu iman akan diangkat. Sebuah ilustrasi yang digambarkan dari sebuah hadis tuh. Jalma nu iman mah kan mau melaksanakan kemaksiatan. Itu patokan jalma nu iman. Cek hadis teh la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wa la yasriku sariku hina yasriku wa huwa mu'minun. Seorang penzina tidak akan berzina ketika ia berzina kalau ia beriman. Kesimpulanana jalma iman mah moal zina di inhop teng. Ya budak awewe kereuneuh gede saha salakina. Ternyata salakian. Cing rek kumaha? Indung bapana kira-kira boga kaerah anda. Sok ku haji sok. Mun urang anak urang kitu dikamanakeun beungeut aing. Paling ke nyarita kitu. Betapa hinanya kita di hadapan masyarakat ketika anak kita terlibat dalam perzinahan. Komo lamun boga tetangga ublag mah. Tok. Keun bae kabalan setan merek ungkluk oge lah. Nah, sopan wanita tuna susila ublag mah ublag we nah. Tok gigireun imah urang ya ublag. Teu seurik teh diusir. Nah, tercemarlah nama baik kampung kita dengan kehadiran orang seperti itu. Kade nyai ulah gaul jeung anjeun nu aya di imah eta. Ka anak urang tekan kitu betapa hinana seorang penzina itu. Jalma nu iman bakal kitu moal Pak. Kan gitu, ieu mah ilustrasi seorang yang beriman itu tidak mungkin melakukan hal seperti itu. Sebab hadis menyatakan seorang penzina tidak akan berzina ketika ia berzina kalau ia beriman. Maka orang yang beriman tidak akan berzina. Orang yang beriman tidak akan melaksanakan kemaksiatan. Pada saat dia melaksanakan kemaksiatan, lain jalma nu iman atau gitu. Dan jalma nu iman moal melaksanakan kemaksiatan. Usaha curaling mau curaling, jalma nu iman bakal jujur. Sok pada itu tandana orang beriman itu seperti itu. Wala yasriku sariku hina yasriku wa huwa mu'minun. Si pencuri itu tidak akan mencuri ketika ia mencuri kalau ia beriman. Kesimpulannya orang yang beriman tidak akan mencuri, Pak. Setengah salapan gini gitu. Sekedap deui Bapak lah. Nah, kalem we. Orang bereskeun. Nah, aya kajantenan, Pak. Budak kasep, Pak. Kasep. Budak teh kasep atuh. Nah, budak teh jadi bak balur. Di tenggelan, Pak, budak teh nu kasep teh. Sababeahna maling hayam, Pak. Hada ilahan urang manu maling hayam berengat anu korupsi miliaran salamet gelo ban urang. Gitu kan urang ge apal teh. Dan nu maling hayam di kampung pejet, Pak. Benang maling hayam gerawak jekok. Nepikeun ka tapi nu korupsi miliaran Gusti teu ditoel-toel acan. Apakah muka hukum di kita seperti itu?
Ini bukti, Pak. Kita bicara seperti itu. Siapa yang salah? Salahnya kenapa dia tidak belajar agama dengan baik? Itu. Sebab kalau ketika ia belajar agama dengan baik, tidak akan mungkin melakukan hal seperti itu. Karena belajar agama akan menuntun orang menjadi tebal keyakinan, keimanan akan bertambah. Benar tidak, Pak? Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Kalau dibacakan kepada mereka ayatnya, maka keimanan akan bertambah. Ayat apa? Al-Quran. Ayat apa? Tanda-tanda kekuasaan Allah. Bisa ditempuh ayat itu dengan keimanan. Dan iman akan bertambah pada saat dia sering membaca. Itu, Pak. Nu kadua, nu diberi ilmu. Percanten teh untuk buka ilmu katipu. Percanten teh. Karawas teh katipu teh. Pernah katipu teh. Pernah Ustaz katipu cinta. Alah. Tertipu cintaku udah dibohongin. Katipu Pak, luar biasa dan nyari hati apa katipu. Padahal salahkan sendiri, kenapa saya harus bodoh sehingga saya tertipu dengan orang itu. Katipu lah nu bodoh mah. Dongeng ya. Dongeng gentau. Dongeng keun cenah rame teh dongeng mah tuh. Ya jelema tiluan, Pak. Tiluan ya. Kalau uplak ngobrol tah. Nyaritakeun nu duaan teh keur nyaritakeun manehna teh di balik ti Garut. Garut deui wae. Hah? Kan bae da alus. Nyaritakeun balik ti Garut. Disuguhan dodol Garut. Eta mah kamari urang balik ti Garut di ditu di Garut suguhan dodol Garut teh menikmatkan nikmat teh nyaritakeun keur ngadongeng teh pikabitaeun we. Eta mah suruput teh haneut teh tubruk tuh meunang nyaring atuh. Eta dodol ditubruk ku teh tubruk. Aduh nikmat. Nu saurang nguping, Pak. Kabita hayang dodol Garut. Na jero hatena ngocebrek na jero hatena teh aing ge boga babaturan di Garut. Rek init ka Garut mah nya urang Garut teu boga dodol Garut, tangarana ge dodol. Pasti baroga. Isukna init ka Garut tah si eta. Sa si eta teh ieu teh nu kubisan. Dan cek bojona teh ai bapa reka mana tanginas reka Garut geus lila teu panggih jeung babaturan. Padahal nu dimaksud mah lain papangih wungkul, nu utana mah hayang dodol Garut gitu. Leos ya, Pak. Kana motor, Pak. Ado ngadudud we ka Garut. Apal keneh imahna, lebahna apal keneh. Sok sanajan begeus lila teu pernah ka Garut. Anjra oge, Pak, ka Garut. Kasampak teh, Pak, nu gaduh bumi, nuju di buruan di payeuneun bumi, panto molongo. Keur ngoret, Pak, bebersih di payun sasapu gitu. Cekna motor teh, "Assalamualaikum." Cenah gitu. Ulak-ilik. Wis sugan teh saha standar kon standar sasalaman silih gabrung maklum tos mang tahun-tahun teu pernah kumaha cager euy alhamdulillah budak sabariji jadi genep nama tina opat teh geus boga incu alhamdulillah 2 keke heula ngobrol teh tenang ya urang di imah ulah di dia goreng bisi pajarkeun ku saya teh di aku keur ngobrol kitu Pak Pante Melongo asup hayam teh loncat kana ieu kana meja Pak dina meja aya piring pisin celek we didinya si hayam teh kateguh we tah dina piring pisin teh aya nya dodol Garut tina bool hayam gitu.
Geus kitu teh nya atuh hayu. Sok leos ka bumi Pak. Duanana lebat. Hayam teh leos ka luar. Geus kitu teh. Sok atuh antosan, sok antosan. Saya rek ka kamar heula manya make sarung rasa-asa teu sopan. Dang ka kamar nyana kelancingan Pak. Beres gitu. Sabot di kamar. Iya, siah dodol garut teh. Ujung-ujung celebek kok. Lu kating kumarasana eta. Ternyata teu boga ilmu mah katipu. Nya. Teu nyaho yen eta teh tai hayam lain dodol garut. Ku sabab teu nyaho nu disebut teu nyaho teh teu ilmuwan. Kitu kabuktianana. Cilaka pa teu boga ilmu. Ilmu naon? Agama. Cilaka lamun hirup teu make agama, ilmu agama. Tong kadohong, Bu. Lamun disakolakeun ku kolot ku urang teu kana agama. Tong kadohong. Masih ada kesempatan untuk melakukan thalabul ilmi seperti ini. Tong kadohong. Sebab kolot urang can ngarti seperti urang ayeuna ngaji. Ya mudah-mudahan urang kenging ilmu ayeuna. Tong kadohong lamun urang boga anak aya negeri sakola umum ternyata teu bisa agama. Tong nyalahkeun batur. Da bongana urang salah ngadidik, dibelaan nyogok hayang asup ka sekolah negara, sekolah negeri. Lain anggota Persis lain. Tapi cenah aya. Aduh kitu teh. Salah. Ya, Bu, punten. Kadohong mah tara teu heula. Kadohong mah ayeuna. Jangan salah mendidik anak kita. Yang harus kita berikan kepada anak kita adalah ilmu agama. Punten Pak, punten. Kalau sudah ilmu agama dia bisa menentukan sendiri. Kenapa agama sunnah urusan usaha? Wabtaghi fi ma ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Sok akhirat, tapi ulah poho kana dunya. Pasti manehna balang siar urusan dunya. Pasti Pak teteh. Urang mah lain agama heula. Dunya heula atuh pempuguh pabaliut betah. Eta nu dimaksud Ustaz teh pabaliut pan urang teh tungtung nama. Ustaz nu riweuh. Pananyaan Ustaz. Abdi teh kieu kumaha Ustaz? Urang ngahulang. Seur teh Pak, nu curhat urusan-urusan seperti itu. Aya jalmi yuswana 72 tahun. Cerik Pak tanah lahunan. Ustaz kunaon atuh abdi teh nya sadar-sadar geus kolot. Teu apal alik bim kang acan. Nangis Pak menyesali. Harus begitu? Jangan menyesali di kemudian hari. Sok urang boga anak ku gawe rek dikemanakeun, rek kumahakeun. Ayeuna tangtukeun ku urang. Sebab keselamatan hirup tidak bisa dikejar dengan keduniaan, tapi keselamatan hirup bisa dikejar dengan agama Pak. Karena agama akan mengarahkan mana yang menyelamatkan dan mana yang mencelakakan. Cek agama korupsi adalah haram, tidak boleh. Kenapa ke sana? Cilaka pun korupsi. Teu di dunia teu kapanggih, di akhirat kitu ku Allah ta. Beruasnya di akhirat di neraka leuwih heuas tibatan ubit 6 ya Pak. Jadi ilmu itu ilmu apa? Ilmu agama. Cek Ustaz dari nyopet make ilmu, make. Apa ilmu itu? Bukan. Ilmu agama Pak. Ngan kitu Pak tadi oge. Tadi itu tuh nu kopi haji si kukut deui cenah kitu. Sesah karena tolab ilmu mah Pak. Karena tolab ilmu agama mah sesah. Seperti orang susah nyakolakeun ka pasan. Nah, eta Pak. Lain promosi pesantren lain. Dah yang ilmu agama lain di SMA negeri lain, lain SMP negeri lain Pak. Lain
lain. Tapi di pesantren ilmu agama. Sok buktikan bisa mengajarkan ustaz ngawadul. Tidak bisa, Pak. Karena kurikulum sudah jelas, mata pelajaran sudah jelas. Disitulah sok baca ku Bapak. Bisakah anak kita beragam mengetahui agama dengan luas? Itu bisa. Tahun 80 Ustaz ka dia. Hemut keneh. Di dia di yayasan di Baitur Rahman, Pak. Ngayakeun ta pendidikan madrasah. Madrasah, Pak, di madrasah. Nu lucuna geus sekelas genep eureun di madrasah asal bisa salat pan kitu. Laras da. Yang kade ulah tinggalin salat gitu. Sakitu da geus bisa salat ulah tinggalin salat. Emang agama teh salat unggul gitu? Teu bisa, Pak. Sabab kolota nu apal nu nyaho iwa salat. Memang agama teh salat unggul itu. Rukun Islam ge 5, hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 saum, 5 haji itu. Nu dititipkeun teh salat ban gitu. Salat yang kade poho lamun waktuna puasa, lamun boga duit nu kudu dikaluarkeun zakat kudu dikaluarkeun. Nu penting mah jang laksanakeun agama sing sampurna ku hidup. Bekalan ku urang teh ilmu agamana budak teh. Coba lamun ibu indung bapana belegug kana agama, belegug. Bodoh kana agama rek kumaha? Rek mamatahan naon, Pak? Ini yang menjadi persoalan kita. Di negara kita seperti ini. Dan pada umumnya sama seperti itu. Agama itu ditinggalkan, Pak. Nyiar ilmu agama itu ditinggalkan. Asal geus kelas genep SD, beres asup ke SMP, teu sakola di madrasah, Pak. Bebas barudak. Emang gitu. Boga ilmu agama teh. Teu kitu, Pak. Ya sama Ustaz oke Pak, sami Pak. Madrasah Persis genep tahun, Pak. Di madrasah teh. Sanawiyah, baheula mah sanawiyah 4 tahun. Terus diarahkan ke PGA 4 tahun, PGA genep tahun baheula mah, Pak. Genep tahun dan genep tahun 12 tahun, Pak. Sakola agama geus tidinya teh naik. Kuliah di bahasa Arab. Geus kitu teh balik ngajar ke pesantren. Alhamdulillah. Hasilna beungeut jadi hideung mah mah. Loba di sawah, loba di kebon, nah, di kota mah sieun. Inilah, Pak, nu karaos luar biasa, Pak. Agama itu menyelamatkan hidup kita dan mengatur hidup kita agar menempuh jalan yang benar yang menyelamatkan dalam kehidupan seperti sekarang ini. Agama nu ngatur, Pak. Ngan edas tolabul ilmi kana agama mah hararese. Aku mah datang ke masjid kalau katono nunutan. Tang bara tarabul ilmu nu bebas kieu jumaahan we. Dang lauk teh hees eta mah. Si ibu teu percaya sok saksian si bapak lamun jumaahan. Komo khotib nasi kukuat saya tak kena apa lain ngejuk lu we. Itulah seperti itu, Pak. Susahnya orang mencari ilmu agama. Datang tolabul ilmi. Sampai Rasulullah SAW memberikan motivasi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa orang yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan mudahkan jalan ke surga. Luar biasa. Nah, lahir hadis pang bibita seperti itu. Nepikeun ka kudu dibibita eta ngalaksanakeun kewajiban. Lamun jelema teu hararese nangan ilmu. Budak urang mung sakola budak urang teh.
bahasa walanana haben nagen. Yang sekolah sekolah gitu cek budak nanti mogan nagennya budak teh mong sekolah keluarkan duit we ku si Mang Dedi teh 50.000 rek sekolah 50.000 sekolah mah seling disamber langsung ini sekolah tah 50.000 teh motivasi tah anu disebut digampangkeun jalan ke surga teh merupakan motivasi dan itu janji mustahil tidak ditepati. Jadi bagi orang yang menempuh jalan untuk mencari ilmu maka Allah akan mudahkan jalan ke surga. Di dunia carana kumaha dituduhkeun tah pagawean nu kana asup kana surga teh. Hebatnya Allah itu seperti itu. Namun jalma mencari ilmu agama dan kemudian Allah berjanji akan mempermudah jalan ke surga, maka jalan untuk mencapai surga di dunia, maka Allah akan tunjukkan mana lebih surga, mana lain lebih surga. Insya Allah akan seperti itu, karena hadisnya seperti itu bunyinya. Engke di akhirat ngabulung-bung teh, jalan ke surga, hoyong ke surga, hoyong. Sadaya nage hoyong bunyi kalebet ustad doana mudah-mudahan orang lebet ka surga. Amin atuh amin Pak. Itu. Sadaya nage Pak hoyong ke surga. Tidak ada seorang pun yang tidak masuk surga. Ngan pi surgaeun halah rese. Ngaradul. Ek di aku mau ngedul. Ngedulnya Pak. Kamu masuk kumis mah penghelaan we ungek. Sebab hadisnya menyatakan al jannatu khuffat bimakarih wan naru khuffat bisyahwah. Surga mah dipagerna teh ku haroream Pak. Haroream mereka masjid teh. Nyaan Pak ya mah. Iya contohna Ustaz. Harorea mereka masjid teh. Benar Mis? Benar atau gitu? Gitu. Betul Pak. Jadi untuk ke surga itu ternyata orang tuh dipagar dengan segala kemalasan. Siapa yang memagari itu? Kalau bukan setan. Kalau bukan setan siapa lagi? Jadi kita itu keur wudu mapa setan terlumpat Pak. Nggak jauh, tapi kita sholat ngerentau Pak setan teh. Dah gitu hadisnya Pak. Gitu keteranganana. Keur wudu malumpat setan teh, keur sholat di dinya tah setan bertingkah. Nepikeun ka poho ieu sabaraha rakaat. Toh eta. Tadi tegas Al-Fatihah acan begitu. Setan ngagoda. Kangjeng Nabi juga pernah salah? Pernah. Salat asar 2 rakaat, Gusti, dupi salat janten 2 rakaat. Nah tadi itu kuring 2 rakaat ya manusiawi kan. Qul inna inni basyarun mislukum. Sok bedakan ku ajan Muhammad kaula teh manusia seperti kalian. Pada saat itu masalah. Salat asar tina opat 2 rakaat diemutan ku para sahabat. Nah janten 2 rakaat Gusti. Nah tadi teh kuring teh 2 rakaat, mohon tambahan 2 rakaat. Sujud sahwi selesai Pak. Dalam mun teh aya nu telepat kitu moal aya contoh. Geus ku takdir Allah we seperti itu diatur ku Allah agar orang tahu sabab al insanu mahal khata wan niswan bahwa manusia tempatnya kesalahan dan kealpaan Pak hilap. Setan teh ata si ontohon teh. Erek teh kitu kumaha? Lihat surat Al-A'raf. Summa atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an syama'ilihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Si iblis, si setan rek datang ka anjeun teh ti hareup ti tukang ti katuhu ti kenca rek ka mana urang lumpat. Itu godaan setan. Di kampung Wakul Buaya Mangap gitu cek almarhum Asep Sunandar Sunaria. Gitu tak.
cek kidalang dikepung manusia tak bisa inggah Pak. Yang berbicara keimanan. Dengan iman setan tidak akan mampu menggoda manusia. Sok Nabi Ibrahim tidak mencit anaknya. Dengan keimanan tidak mampu setan. Datang menggoda istrinya dengan keimanan mental. Datang kepada Ismail mental. Datang apalagi ke Ibrahim mental. Maka jadilah jumroh. Dengan keimanan Pak. Mata tadi Allah teh bakal ngangkat harkat martabat teh ka jalma nu iman. Jalma nu iman mah tong boro-boro ka masjid ka medan perang top nyawa ka deukeun surga pan kitu jalma nu iman mah. Itu orang beriman dan mengharapkan syahid. Mereka bukan seperti itu. Naon nu berbicara? Lain ieu Pak, iman nu berbicara. Hayo Pak. Perang Badar saja 300 lawan 1000 itu sesuatu. Kalau menurut ukuran hawa nafsu habis seketika Pak. Tapi dengan kegigihan keimanan luar biasa. Dan Allah tidak akan membiarkan orang yang beriman seperti itu. Maka Allah menurunkan 3000 pasukan menolong kaum muslimin pada saat itu. Allah tidak akan membiarkan kepada orang beriman. Disitulah Allah mengangkat harkat martabat orang beriman. Jawabannya kan seperti itu. Dahsyat orang beriman tuh Pak. Dipadu kok keilmuan, aduh, apalagi Pak, kayong kersoleh teh budak, Gusti, sugan aya picawadeun eta budak, gitu Pak. Darah resepeun ka budak nu soleh mah, coba ka budak anu bengal, bangor. Montong rerejengan yang saya tak si kebawa bangor pan gitu pan merang gitu le itu karena itu pendidikan sangat mempengaruhi sekali Pak. Jadi tadi kan seperti itu saya katakan ini luar biasa keilmuan itu akan menuntun Anda mencapai bahagia dunia dan bahagia akhirat. Kebahagiaan tidak ditentukan oleh harta dan kebahagiaan tidak ditentukan dengan tahta. Kebahagiaan akan ditentukan keimanan yang ada di dalam hati. Punten Pak. Kade bisi rungsing zaman Covid ya usaha teu maju, dar gantung diri. Ulah aja. Kade harus bersyukurlah apapun yang diberikan oleh Allah. Bersyukur pada saat seperti ini. Siapa tahu Allah akan memberikan tambahan kepada kita, rezeki kepada kita pada satu saat. Allah luar biasa dah Allah mah. Tapi tunjukkan bahwa kita sebagai orang yang beriman, betul-betul orang beriman. Kan tadi aja disebutkan di perang Badar. Seperti itulah Allah menolong. Dan kalau Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan rezeki kepada kita, Allah sudah berbohong. Da orang mah hirup da tanggung jawab Allah sebenarnya rezekina. Entang manusia. Tadi disebut utek tongo walang taga. Nu dina bahasa Indonesia teteh. Kusaha diurusna ku Allah kade. Apalagi manusia. Dahsyat manusia itu. Sudah rezeki diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya bodak Pak, bodak ya mah bodak. Bapak nate gawe nate serampangan. Bulungan plastik ya Pak. Saya urut gitu sok dikumpulkan. Tapi eta teh ahli masjid deh. Dalam eta teh hirup teu salieuk beh. Salieuk eueuh we. Sangsara budak teh sapoe teh dibere jajan teh 2.000. Sok 2.000 ya kerjajan maneh 2.000 ku bapakna teh sok diberean unggal sapoe teh 2.000. Dan haji waktu bapakna gering. Kabare jajan teh? Teu, da gering bapakna. Datang teh bibi budak. Bejana bapak maneh gering, mohon bi tos 2 dinten ya kerjaan 10.000, tina 2.000 jadi 10.000. Sanu ngatur jadi 10.000. Allah Pak. Datang uakna datang. Bejana bapak maneh gering, mohon wa
20.000 tambah Pak dibere tuh. Saha nu ngatur? Tong cangcaya Pak. Kalau nu ngatur rezeki mah Allah. Dongeng hanya karena teh ya teh. Tapi dongeng nyata dinekahi rupa. Yarzuqu min haitsu la yahtasib, memberikan rezeki dari yang tidak disangka-sangkakan, hanya kuasa Allah. Kita tidak bisa apa-apa. Kalau menentukan kita tidak bisa apa-apa, maka kita tidak bisa apa-apa. Tapi Allah bisa apa-apa, gitu. Nah, ilmu yang harus kita pegang itu adalah ilmu agama. Hanya saja orang untuk mencari ilmu agama sangat susah. Sampai Allah Subhanahu wa taala memberikan motivasi, ngabibita sahaja menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan mudahkan jalan ke surga. Luar biasa. Sok Bu patarosan. Cek Allah, hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Nah sarua jalma anu berilmu jeung jalma anu teu boga ilmu. Henteu. Moal sami Bu, jalma nu gaduh ilmu jeung jalma anu belegug, alias bodoh, alias belat, alias sok benten Pak. Bisa dibuktikan? Bisa, silakan Pak. Orang yang punya ilmu dengan orang yang beda, sangat beda sekali. Kan tadi ge so, lamun Ustaz Aceh subing ka dia, beda hormatna oge. Datang anu gembel ka dia, Aisyah rek ka mana? Kan itu sama. Kan gitu, datang anu gembel mah bener. Kelakuan kumis teh gitu. Entah bisa mah horoy atuh. Beten nunutannya gitu. Betul Pak. Secara sosiologi manusia seperti itu. Tapi pandangan Allah Subhanahu wa taala berbeda dengan manusia. Allah akan mengangkat harkat martabat orang yang beriman ke derajat yang lebih tinggi, dan orang yang berilmu ke derajat yang lebih tinggi. Teta hoyong gitu, hoyong ulah ngedul ari tolabul ilmi teh atuh. Sok Pak, yang memotivasi ke Bapak sadayana. Di sela-sela saya harus ngawakilan Ustaz Jalaluddin di sini, keun we. Ulah bosan si kukut oge. Ulah mudah-mudahan orang dipaparin ilmu nu manfaat ku Allah Subhanahu wa taala. Sareng urang sadayana ditakdirkeun ku Allah teh dipaparin kesehatan, kaafiatan, disolehkeun ku Allah teh, dibeungharkeun ku Allah teh. Oh tong leuwih tarik kabeh. Ya, akhirnya kita harus berserah diri kepada Allah. Dan jadilah manusia yang beriman dan berilmu, agar kita menjadi manusia yang selamat dunia dan akhirat. Orang pungkas kudu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.